Pak Kiai, saya mau bertanya, bagaimana hukumnya apabila yang mencari nafkah seorang istri, sedangkan suaminya nganggur di rumah ngurus keluarga, ngais dan nyuapin? Iya, tolol ini pertanyaan, masya Allah. Aduh, karena pada saat ini perempuan lebih mudah mencari kerja daripada laki-laki. Pertanyaan ini kan perlu penjabaran anu panjang. Lamun sekaligus ngajawabna iya baik, tapi kurang mendasar. Pada kenyataan anak kuari nu leuwih mudah kan awewe. Nah, eta kos kitu kan. Nah ieu mah urang mun nyaritakeun hukum mah geus salah bae. Lamun dikapikirkeun. Jadi lamun dikapikirkeun masalah ja anu kudu neangan apakah makan lalaki, awewe mah ngurus rumah tangga. Ja kitu kapan ka dina kitab nage. Tapi kuari dibalik. Lalakonna ya ieu nang menang Yahudi akibat negara demokrasi seperti eta. Lamun dibalikeun negara jadi negara Al-Qur'an ya moal. Selama negara demokrasi ya kieu bae, sebab walan tardo ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Teridoeun tangkorak Yahudi jeung Nasrani mah. Sekiga urang nuturkeun jana. Lamun urang langsung titah nuturkeun jana, saha nu dae perang siap. Saeutik ulah nyeun negara Al-Qur'an. Demokrasi. Ieu keur carita baheulanan, tapi urang mah aman-aman bae mah keur carita. Paksa ku nyana. Diloloh ka anu endek ngabalikeun negara saeutik bae demokrasi. Nah, demokrasi terpimpin zaman Soeharto di Gus Dur dek dirobah saeutik doang, saeutik geus make kuda-kuda Gus Dur bagi kiai ke nu hafal tina bahasa qaedahna kan katar. Oh, berarti dek kitu. Oh, lantaran di urang mah kurang paham kana qaedah, ya teu paham. Nu dijelaskeun qaedah usul fikih ku Gus Dur teh. Tak. Oh, berarti dek kadinya arahna. Ya pecat. Mal kebel asana Gus Dur. Mal kebel ya. Bener bae. Eta teh dek ngarobah struktur negara. Tuh, tah. Ieu kuari bohongan negara urang kos kieu. Perang mah urang siap. Tapi lain gitu kan Yahudi jeung Nasrani. Nah, kuari perpolitikan heula. Teng dipaksakan urang. Dipaksa. Kuari geus larut. Sehingga orang menyaritakan negara Islam dia lah nanaonan sehingga gitu kan orang. Padahal orang membaca Quran, orang membaca kitab. Sehingga lah orang nyaritakan negara Islam lah nanaonan geus bae demokrasi akibat orang dipaksa titah berdemokrasi. Haju salah henteu. Kumaha sih kiai ngomong? Itu aing teu ngarti. Heula asal jarita bae sia asal paham heulanan. Ieu nya aing pajar propagator deui. Ibakan keur ngaji supaya jaho maksudna, supaya paham doang. Tah, guys, kuari perekonomian teh urang teh dipaksa kudu milu ka ekonomi Nasrani, Yahudi terutama. Setik kuari selarut. Kuari apakah urang berekonomi secara Islam? Henteu. Naon bae kredit Yahudi supaya urang teh beuteung asup ribawi. Islam teh anti kana riba. Dikondisikan kunyala supaya asup riba. Kajen ku kumaha ge. Lamun titah riba langsung bae moal bisa pengkondisian jana melalui perekonomiannya. Bank, kabeh melalui bank. Urang dipaksa titah nuturkeun nyana. Embung ge urang nuturkeun. Beuteung urang kena riba. Seuri Yahudi. Islam udah mampu. Tah kabeh kudu melalui bank, jual beli. Baheula mah urang ke meuli mobil langsung teh kudu makun bank bae kuari. Meuli gincu bank kuari. Meuli roti bank kuari. Modalna ti bank. Transaksina bank, ribawi. Urang dipaksa beuteung urang geus kena riba. Nu mantak salat teu akur bae gini. Allah. Usolli Allah. Teu khusyuk. Eta akibatna. Usolli Allahu Akbar. Salah. Hei, sedek takbir sholat sih jadi adan. Puyeng ngaing. Ini negara. Nah, ini cerita pikir mah kos kieu. Ieu kan ceritakeun kenapa
Pak Kiai, saya mau bertanya bagaimana hukumnya apabila yang mencari nafkah seorang istri. Atuh kan jawabannya hese. Lamun Korea ya tidak boleh harus laki-laki. Sedangkan kuari kan lu bisa digawe kan awewe. Kok bisa kos gitu sih Kiai? Kan dikondisikan ku Yahudi melalui pemerintah orang masuk ke birokrasi. Iya lah. Kuari kieu contoh letik perumahan. Perumahan properti. Saha anu ngabangun Yahudi. Cenapan eta aya Mang Haji anu Mang Haji duitna nang ti mana tibang. Yahudi tibang. Bang boga saha negara. Cina, Jepang asup ka Indonesia nyana ngabangun tuh Sumarekon. Tuh Gading dan lain sebagainya. Apakah make duit nyana sorangan? Cadu Cina mah make duit nyana. Cadu mundurhan ka debak. Moal nyana. Kudu make duit negara. Kita negara punya dipakai hutang dengan kekuatan nih setik nu dianggunkeun muka luarna triliunan maju duit negara teu maju ulang likuidasi parulang kabeh kamari zaman dedet parulang kumaha negara emang duit negara deuk kumaha eta mah gawe doang pemerintah sidang gawe eta mah secara hukum doang kok bisa kos gitu sih? Cina datang ke orang, nyokot duit timbang. Udah, sekarang mas saya mah tanggung beres saja. Orang bang kan anu ditekan, udah tanggung beres saja. Pokoknya bagaimanapun ya saya mah terima beres ya. Ini harganya sekian, dikasih, tak. Atunya nama mereknya duit orang iya. Orang anu bodoh. Cina anu palalintar. Beres tah. Atuh tah teh lain di kantongnya ada duit orang. Nginjem, maju, alhamdulillahnya nama teu maju balik kan mah ditu masalah. Jadi orang nu bodoh perekonomian kuari guys sama hese sama rada hese kan sia macan kaharti lah atuh urang lembur eta ge lain dibabarikeun bahasana mun dihesekeun mah ya bahasa-bahasa properti jeung bank atuh kieu leuwih teu ngarti ge kadang teu ngarti eta mah supaya babari doang bahasa aing dah nah kuari kieu tet Indomaret Alfamart kabeh nu saha nu Pak Haji anu emang nyana anu boga manajemen lain tanahna cenah tanahna ge eta teh disewa atau kerjasama ketika kerjasama kerjasama setahun mah beres kedua tahun mundur teu dieusian barang-barang nu nyana manajemen nyana nu ngatur nyana bebeja aduh bangkrut cek cenah bangkrut udah jual aja dijual ku Pak Haji teh udah jual jual emang maksudnya ge dibeli ieu nek dimaksudna ge dibeli jual kunya dibeli kunya buah barang dibeli buat dek artinya nu ngatur manajemen barang-barang nyana baheula mah nyana boga pabrik urang zaman Pak Harto mah anu masarkeun ka kampung kuari mah nyana boga pabrik nyana nu ngajual parah kuari parah Indonesia ieu keur jaritakeun kabangkrutan perekonomian Yahudi model kos kitu apa eta nu boga supermarket sa Yahudi apakah eta nu boga Indomaret sa Yahudi cenah lupa Haji kerjasama engke apa dijual kajian hukum hage nyana nu boga manajemenna apakah eta Pak Haji kerjasama nyahoeun kana taktik-taktik jeung cek bahasa urang mah nyahoeun kana barangna sabaraha carana kumaha mal nyahoeun bere nu boga manajemen nyana asal nu boga manajemen nyana nu nyana dah berarti ku ari geus dikuasai kan ku nyana ekonomi timimiti di luhur perekonomian datang ke handap kabeh dicokot ku nyana kabeh dibawa ka negara nyana nyeri hati orang nyeri lamun orang nyaho kok bisa kos kieu sih sistem nu aya di negara urang komo kuari Cina datang ke urang nu nyieun pabriknya na karyawanna nyana aya urang nonton deuk nanaonan kabeh karyawanna nyana didatangkeun ti ditu ka nyana urang nonton kan di urang ge loba nu teu gawe kok nyana kabeh sih ieu kumaha sih tuh hese awas tah mulai tah siga ada tah sistem nu salah. Nah, ieu keur carita memang kos kieu di negara lain negara Islam mah. Teu keputusan nu saklek eueuh. Dilugar atuh kumaha ngeunahna otakna ahli ekonomi, otakna ahli politik ya emang politik dagenda nyieun manusia. Demokrasi adalah kekuasaan pada masyarakat. Rakyat doang nu dijual, kumaha masyarakat teh horeng nyana. Anu keur utar atur nyana.
Nah, iya, lamun dipertanyakan bagaimana hukumnya apabila yang mencari nafkah seorang istri babari bae pikir mah nggak boleh, seharusnya laki-laki. Sedangkan kenyataan seperti eta memang dikondisikan seperti eta. Ada kumaha tuh? Aja ada kumaha. Urang teh terbawa set diajak seperti eta ku Yahudi. Mau tidak mau kamu harus begitu. Asup ke pabrik, lalaki keluar. Awewe. Woi, kuari mah paranti pom cewek pome. Masya Allah, atau kudu nama ibu bahkan lelaki, itu bisa cewek, tol cewek. Masya Allah, kabeh nu kerja berat, kontraktor, awewe gua, nimris, Tah, perhitungan kan untung rugi perekonomian Yahudi mah, lain urusan halal haram. Urusan anak untung rugi lebih ringan wanita mah sebab lebih nurut, tidak pernah ada ugal-ugalan demo dan lain sebagainya. Maka dipilihlah wanita. Emangnya nama mengarahkan kadinya negara demokrasi abeh Islam panas, sebab di negara Islam mah lain gitu kunyana dibuat dibalik. Islam anti riba dibuat seperti supaya riba kabeh. Islam mah awewe teh teu meunang gawe dibuat supaya wanita yang kerja. Seperti etalah sadar orang kuari, oh salah satu negara orang, wallahu a'lam. Sekedar jaritakeun kerusakan sosik tinggal ente bendu milihna lanjut mangga teu lanjut mangga. Je cenah teh mah kumaha mah ieu mah tu bodoh ieu kumaha kiai we. Nah, lamun kumaha aing sia iuran ka aing. Aju kumaha tuh iuran bae geus pokona mah. Aju jang sajang aing. Aju kumaha tuh teu kumaha. Atau lebih berat emang kok situ berat keur carita eta kakarak las sakit tuh sakit lamun dicaritakeun gegedena di negara marudah urang madak babari negara mah lamun dikacaukeun babari sebab aya nu paham turun ka handap masyarakat bere pemahaman siap ra lamun aya jelema nu ngartina geus turun ka handap selama nuluhurna di momoyu orang kerja sama yu orang moal teu kieu bae mantap cek lagi tadi ge maning ngarti maning teu tuh maning teu kan eta emang otak siapa sakitu embung di bawah pinter teh embung maning bodoh belah cenah kiai betah sana bodoh mah kabeh diskuaribah perpolitikan nu Yahudi, perekonomian nu Yahudi, budaya geus jelas. Budaya batu geus jelas. Masya Allah. Makanan kuari geus makanan Yahudi kabeh. Minuman Yahudi. Mantap kuari deuk kubahat. Ya Allah ya Karim. Jati pasar Kemis tu boga pabrik aya anu Haji Hasan eueuh. Aya anu Haji Soleh eueuh. Cinglu. Egle dan lain-lain sebagainya. Orang batur duitnya nu pake busa nu urang ngan ieu urang mencari kereta kerusakan seperti eta tapi ketika carita kasuburan pangsuburna sadunia negara urang dikorupsi ti mimiti ku lurah ku camat ku bapati datang ka ku presiden datang ka ku ari teu beak-beak. Bahkan lain negara orang bae nu mengkorup di negara orang luar ge emas geus dicokotan ku nyana logam berbagai logam besi dicokotan ka uyah-uyah dicokotan geus mah hasil laut dicokotan minyak dicokotan Masya Allah sakitu urang nyaho emas meleg-meleg ku Amerika minyak itu kene dan lain sebagainya sugih kene aturan pulau dijual pan ku salah seorang sugih kene urang mah teu jauh pulau nu mana kabar doang ieu teh jauh ku sugih-sugih da urang lamun naik kapal helikopter mantak sekali-sekali coba ge emang kieu osok lain osok can orang aing ge tapi lamun urang ke Malaysia kan lewat Indonesia ningali kan ieu pulau-pulau ini Masya Allah sugih aing cek urang teh cak hate pan sugih aing atuh negara aing sia babari dahar hese negara sugih tapi dahar hese
kos gitulah disebutna ieu itik mati di lumba